Lamun hate geus aya cahayaan, sebab pada dasarnya jelema ngudag-udag cahaya. Lamun Kangjeng Nabi dibahasakeun cahaya diudag kabeh, sebab ieu kabeh ge tidak cahaya Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit tina cahaya Kangjeng, bumi tina cahaya Kangjeng, kabeh alam, gunung, laut, berikut hewan-hewan termasuk urang tina cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tinggal ieu di diri urang aya cahaya anta eueuh, urang anu ngarti, urang nu nyaho, urang nu sadar. Ketika aya cahayaan, dibere resep urang ibadah, dibere daek urang ngalaksanakeunana, dibere tenang, yashrah sadrahu lil Islam, jembar hate. Nomor kadua, nomor kadua narima cek Kangjeng Nabi tina papasten. Artina narima Kangjeng Nabi tina papasten teh kumaha? Allah bae, lantaran eueuh hakim nu paling adil liwati Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku urang apan osok dibaca alaisallahu bi ahkamil hakimi. Ulah, ulah, ulah di, ulah di bejang surat naon eta? Eta teh artinya jelema sok dibaca ge. Tuh cak nu di tukang alhakumut cenah deh. Nah, bejannya nah maksudna mah. Sarua ondona itu mah. Alaisallah ya kamil hakimin. Allahumma pang hebat-hebat na ngahukuman. Pang adil-adil na eueuh di hakim nu paling hebat Allah. Ku ayana sakitu naon bae keputusan terhadap diri urang, terhadap halayak rame, terhadap hewan, gunung, laut, bumi, keputusan Allah, sebab Allah teh ahkamil hakimin. Urang sadar, aing dijieun ku Gusti Allah model kos kieu. Narima, urang ngaca ye, ngaca di kaca. Ya Allah, ya Rabbi, ya abdi ciptaan Gusti, alhamdulillah dibere kasep mun kasep teh mah, dibere gelis mun gelis teh mah, sadar tah. Alhamdulillah. Loba tah nu kitu mah tah. Begitu aja pending ngaca, aing jore amatnya. Ceknya nih ambil jeung nu di Cisoka akur. Di mana kan di Cisoka teh? Tuh, solear si nyahoan. Begitu ngaca teh, ieu mah akur jeung nu solear main mah. Ngan eueuh buntutan doang. Atuh buntutan ge nu kadeuleu, nu kadeuleu mah aya ge sebenarnya. Nah, ieu lamun aya jelema ngaca, aing jore amat sih Gusti. Kunaon sih abdi diciptakeun jore? Tah eta jelema henteu sadar kana papasten ti Gusti Allah. Panghese-hesena teh. Sadar jeung moal kebal di alam dunia, ini sakieu geus alhamdulillah dijadikeun jelema aing. Geus bae sakitu. Ngeunaheun jadina tenang. Kana pikiran teh. Keur ngaji mah oh balik bae ka imah ngaca jore amat aing ye. Tuh. Coba gitu. Ketika urang dibere jadi pedagang haju untung bae. Alhamdulillah ya Allah ya Rabbi, maha kaya Gusti, alhamdulillah. Karasa ku abdi kakayaan Gusti. Abdi dagang untung bae dikocorkeun bareng kakayaan Gusti ka abdi. Loba teh mah nu kitu mah. Tapi begitu nyana dagang haju rugi deh, rugi deh. Gusti, ieu kumaha sih urusanana? Ieu kunaon ieu? Kok abdi dagang tapi rugi deh, rugi deui. Ye, coba atuh. Ka Gusti kos kitu. Tah eta ngaranna henteu sadar kana papasten. Eta eueuh cahayaan. Hatena eueuh cahayaan. Wa man lam yaj'alillahu lahu nura. Di mana ku Gusti Allah henteu diberi cahaya, fama lahum min nur, eueuh cahaya. Di mana eueuh cahayaan eta kos kitu tadi. Tah nu mantak urang kudu ngawauhan nu sugih hirup mah. Kudu ngawauhan nu sugih, sebab aya nu sugih nya nama hayang dipentak bae. Lamun henteu menta ka nyana bendu. Lah resep aja eta nu sugih eta mah tah. Tuh, hayangna dipenta, bahkan teu dipenta ge sok mere bae. Nah, nu sugih eta teh deuketan ku urang. Bahkan lamun urang menta ka nu sejen nya nama bendu. Tah, deketan ta nu sugih eta. Nu sugih eta teh saha? Nu nyiptakeun langit jeung bumi. Tak mah maha sugih. Cak Gusti Allah aing ye nu bogana. Penta ku sia aing bakal mere. Sia teu menta ge ku aing dibere bae komo sia mun menta ka aing. Jeung aing mah resep jasa lamun dipenta. Tur lamun sia menta ka nu sejen ka Gunung Kawi bisa aing mah teu resep jasa. Menta ka pamarentah ge teu resep jasa. Menta ka makhluk ge teu resep jasa. Ka aing penta. Tah Allah mah resepeun jasa dipenta. Haji Pendi mun dipenta geus kieu bae. Ya, panakol ya. Incuna ge datang ka tilok daek menta. Incuna sorangan tuh menta sama kakek. Ih, nggak mau. Kenapa galak? Ya. Tah urang lamun geus bisa burak bere eta urang geus bisa make akhlak Gusti Allah. Takhallaqu bi akhlaqillah. Allah mah mere bae terus tah urang ngadeukeutan nu maha sugih bae geus ka Gusti Allah. Nah ieu lamun hate urang aya cahayaan, hate urang aya cahayaan, sadar kabeh ge horeganan diatur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika aya seorang waliullah di Baghdad, begitu manehanna keur di Baghdad, ternyata horenganan di daerah Tartar keur perang, terus perang nyana ngadenge. Begitu nyana ngadenge, eta peperangan teh peperangan geus mah awewe pararae, sipil-sipil masyarakat teh budak leutik ge parae. Nyana ngomong kieu ka Gusti, Gusti atuh kunaon eta diperangkeun sehingga eta pararae masyarakat, emang eueuh nu ibadah, emang eueuh nu sok hudang ti peuting, emang eueuh wali, pan beureun aya wali maot, aya ulama maot, kok dimaotkeun aya diperangkeun ku Gusti. Langsung nyana peuting sare, barang sare ngimpi, ngimpi kapanggih jeung hiji jelema make jubah terus nyekelan surat, surat eta dibabawa bae. Begitu dibabawa kapanggih teh jeung nyana, ieu surat naon eta? Ieu surat ti Gusti Allah, coba tah pang bacakeun. Begitu dibaca dina tulisanana aya da'il i'tirad, tinggalkeun ku maneh ngalawan Allah, tinggalkeun ku maneh nentang ka Allah. Dibaca takunyana sebab Allah mah pang adil-adilna. Eta mah perangkeun urusan aing, gempa urusan aing, banjir urusan aing, angin urusan aing, sia mah sia bae urusan sia cak Gusti Allah. Ulah sok nentang-nentang ka aing make jeung tatanya, make jeung diperangkeun, loba budak pararae, loba manusia pararae, aya kiaian, aya walian, urusan aing tah mah. Sia urusan-urusan sia, geus datang ka mana sia, dumadeheus ka aing. Hudang nyana, Masya Allah kaget. Kaget nyana dicarekan ku Gusti Allah, langsung ditegur make surat model tadi. Wali mah kos kitu. Impianana teh hebat. Aing ngadenge Haji Pendi mah ngimpi teh, ya Allah, ya Rabbi diudag-udag genderuwo. Aya ngimpi kos kitu eta. Aya deui nyana mah ngimpi naik ka gunung ragal. Paling hebat nyana mah ngimpi diudag-udag anjing, sanggeusna diudag anjing haju nyana kagang, geus kagang haju hayang kiih manggih sumbur, maju kiih ngompol. Eta Haji Pendi mah kos kitu impianana, Masya Allah. Wali mah tadi tegur ku Gusti Allah make surat, tinggalkeun nentang ka Gusti Allah sebab kabeh ge ieu adalah urusan Allah. Cak Allah sia ulah tatanya kunaon ku aing digempakeun, ulah diutang hitung ku sia teh urusan aing. Kunaon eta teh ku aing dianginkeun, ulah make diutang hitung teh urusan aing. Kunaon diperangkeun, ulah make jeung tatanya urusanana teh urusan aing. Sebab aya jelema anu ku aing dimaotanana melalui senjata-senjata, melalui pedang-pedang jeung sajabana. Hakikat nama horenganan eta teh deuk dimaotan ngan carana Gusti Allah. Aya anu ragag tangkal kalapa, aya nu ragag ka sumur, aya nu gering, aya nu perang, aya nu di luhur kasur kieu bae cara kabari ieu teh orang Balaraja. Datang ku Tangerang, jung ngopi ku pamajikan dijieun kopi. Jieunkeun kopi, jung nginum kopi bari ngarokok. Kieu bae nyana di kasur teh geus beres ngarokot. Lah aya meureunnanan bangsa 20 menit mah pamajikanna ka dinya deui. Ditoelan ku pamajikan, "Kaji, kaji, kaji oya gabe. Oya gabe pae. Ngopi can anggeus, ngarokok can anggeus." Nyana ngedeng doang gitu mah. Masya Allah, nu geus dipasangka bakal paeh jasa kamari haji paeh deui, hirup keneh. Hirup keneh ngana gua sehat deui malah. Malah mah make susuit deui aya jahe ge suit suit tolol tuh coba. Lah ieu lah urusan Allah. Nah balik deui lamun hate urang cahayaan geus moal aya nentang-nentang ka Gusti Allah, geus urusan Allah. Urang tani sageus tani terus parena bagus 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 ka belah dieuna gacung hapa. Nah kurang kan ngomong ji kok ieu jadi kos kurang naon sih aing pengurusan anak. Iya Allah ya Rabbi Gusti urang maka Gusti deui bae naon cek Gusti ieu kok ieu kurang naon ieu da pupuk dan lain sebagainya urusan aing cek Gusti Allah siana sing sadar. Lamun kula inget ka dongeng harita di zaman Sidina Umar, di zaman Sidina Umar aya kabeleuman. Begitu aya kabeleuman, kabeleuman di zaman Sidina Umar khalifah langsung jelema neangan cai berat berat cek Sidina Umar ulah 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 dipareuman make cai. Atau pertentangan antara masyarakat jeung Sidina Umar. Lain kudu dipareuman make cai. Di daerah ieu aya jelema nu teu ngazakat. Ulah mah nyaho, tah tewak si eta. Tah tewak si eta. Hayo bawa ka dia. Si ada zakat teh moal, geuran. Eh zakat, geuran kaluarkeun. Dikaluarkeun pareum sorangan. Seuleuh pareum sorangan tah kebakaran eta ku ahli hakikat mah kanyahoan. Lamun make blambir loba nu teu pareum. Tapi ku Sidina Umar mah ulah ulah make jeung make dipareuman make cai sagala rupa. Moal pareum. Wo ribut heula. Eta tadi kalau nah. Demantak di pondok kamari ieu kapan kebakaran atuh tinggal si ieu bae tah. Tewak ieu. Ayo huluna kitu-kitukeun zakat sia, zakat sia. Ya Allah ya Rabbi. Tuh, lamun urang nyaritakeun antara zahir jeung antara hakikat, antara zahir jeung antara batin. Jauhna luar biasa. Urang mah make perjalanan zahir bae lantaran ieu kalbu can aya cahayaan, Islam can aya cahayaan. Nah, nomor kahiji tadi di mana-mana geus aya cahayaan bakalna hayang bae jeung resep bae ngalaksanakeun perintah Allah ngajauhan larangan Allah, takwa ngaranna. Nomor kadua sadar kada papasten Allah. Nomor katilu puncak bae di mana-mana Islam na aya cahayaan nyana berpikiran ka akhirat bae ninggalkeun dunia dibere teresep kana dunia. Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur. Teu aya kahirupan dunia kecuali barang-barang tipuan. Geus lamun kiai engkeu-engkeuan ka pendopo neangan dunia kiai goblok. Eueuh tapi di sayur mah aya tiluan lah, tilu aya tiluan ngacung lib. Ulah neangan dunia, abong-abong bisa ngaji, abong-abong bisa baca Quran, abong-abong nyaho hukum dipamerkeun pake neangan dunia. Eueuh cahayaan kiai tinggal kiai berarti ieu eueuh cahayaan tah Islamna. Encan puguh ngajamin ilmu nungtun, kadang-kadang ilmu mawa ka neraka. Lamun ilmu na jadi hijab tina cahaya. Nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, balikan deui inna dina indallahil Islam. Sanyana agama nu pikarido ku Gusti Allah adalah agama Islam. Tetapi Islamna kudu anu aya cahayaan. Sakumaha tadi, lamun Islamna aya cahayaan maka aya tanda-tanda. Hiji tanda Islam aya cahayaan daek ngalaksanakeun parentah Allah, embung ngalaksanakeun laranganana. daek ngalaksanakeun parentah Allah, ngajauhan laranganana, eta berarti mulai cahaya nomor kahiji. Lamun naik cahaya nomor kedua, sadar karena putusan Allah di diri urang, atau soal harta, atau soal penyakit, atau soal naon bae nu patali jeung diri urang atau jeung batur, tilok cegekan, sebab kabeh ge geus aya tidak keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alaisallah bi ahkamil hakimin. Cahaya nomor katilu ialah cahaya anu bener-bener mantep sehingga pikiranana langsung baik ke alam akhirat, mohokeun alam dunia, dibere resep kana dunia. Etalah nu paling istimewa, cahaya Islam anu nomor katilu. Geus urang mimitian tina awal, carana kumaha supaya cahayaan eta teh tadi cak Kangjeng Nabi, geus encan maneh ngalaksanakeun hak Allah, daon ialah mempersiapkeun jang maot, memeh datangna maot. Eta adalah memerlukan cahaya. Di mana urang salat berarti urang mempersiapkan jang maot, urang ngazakat mempersiapkan jang maot, urang puasa mempersiapkan jang maot, urang haji mempersiapkan jang maot, urang baca Quran mempersiapkan jang maot, urang tahajud, urang duha, zikir, maca sholawat, berbagai kehadean-kehadean yakni ngalaksanakeun ibadah, eta adalah jang mempersiapkan maut, mebeh datang maut. Berarti geus aya cahaya. Nah, tapi cek Kangjeng Nabi tadi teh inggis sanajan urang ibadah bae tetapi eueuh cahayaan, ngan menang capek doang, ngan menang capek doang. Tak ieu perluna cahaya. Kos kumaha sih cek Kang, cek para sahabat, Gusti Rasul eta menang capek doang? Nah, henteu nyaho kana keagungan Gusti Allah. Lamun urang ibadah teu nyaho kana keagungan Gusti Allah, naon bedana jeung salat budak leutik? Budak leutik salat mah salat bae, pan teteh ge cenah mah salat ge jatuh jahueun kana agungna Gusti Allah. Sok geura teangan budak leutik lamun taraweh teh, Haji Pendi, Haji Pendi salat tarawehna masa sih babaturan eukeur sujud di kitu-kitu pelerna? Eta kan berarti budak leutik mah salat kos kitu mah. Giliran bae giliran nya ndek diuk diteneunan parantina kol bedug di dieu tah. Atuh kumaha eta karena salat budak leutik teu nyaho keagungan Gusti Allah. Sanajan capek ibadah lantaran teu nyaho kana keagungan Gusti Allah, apa salat budak leutik eueuh nanaonan. Jadi kudu urang teh memperhatikan kemaha agungan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, anu mantak ibadahna ulah aya muatan-muatan. Sia kunaon eta getol amat maca sholawat, dagang karung abeh laku. Tah, eta ngaranna ibadah eueuh nanaonan kos kitu. Capek teh ibadah kos kitu. Capek pen. Ulah kitu atuh. Sakalina maca sholawat, bueh maca kulhu, kukulak wanita maca kulhu kabari bulan ruah maca kulhu ngaji, wow dibaca bae ku nyanes. Ditanya, ngaji maca kulhu. Hayang naon sih maca kulhu mah haji nu sabenerna? Rizki macet cek nya. Supaya rada jembar bae bisa sugan bae ku kulhu mah. Tah ulah kos kitu eta mah ibadah budak leutik teh mah TK. Capek eta ibadah kos kitu teh, eta ibadah teh teu nyaho kana kemahagungan Gusti Allah. Geus bae urang mah ibadah salat ulah aya muatan dunia, ulah aya muatan-muatan selain lillahi ta'ala. Karak tak eta ibadah nu mantep. Geus aya cahayaan tah. Mun masih keneh muatan-muatan keneh bae mah cara nu deuk calon lurah. Calon lurah teh kan bebereana pohara jasa. Eta teh nu kos kitu teh capek gawe teu kapake. Eueuh nanaonan sebab sodakohna aya karena hayang naik jabatan. Kitu keneh calon bupati, geus puguh calon presiden. Oh, tah mah. Haji pun mentas ieu mah ka ditu pan. Ka istana tolol henteu. Mending mun dibere henteu. Dibere onam. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ala kadar gambaran hirup sakumaha tadi sahabat menta ilmu anu istimewa, ternyata cak Kanjeng Nabi ulah hayang ilmu istimewa, geus bae persiapkeun. pelaksanaan-pelaksanaan ibadah jang menghadapi maut. Eta ilmu paling istimewa. Adapun kadituna lah cek Kangjeng Nabi gampang nu kadituna mah, asal etana hebat karak. Ngan ulah ibadah ngan sakadar sigada hungkul, tapi kudu didorong ku cahaya. Neangan cahayana dua cara. Hiji, langsung boga guru aya nu nuduhkeun. Nomor kaduana babarengan jeung nu geus bisa, insya Allah cahaya tersebut bakal nyinaran saetik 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 saetik, engke bakal ngarti. Ketika urang geus ngarti, berarti geus aya cahaya. Teu karasa neangan guru mursyid mah hese urang atuh babarengan. Besok geura urang lamun sering sering babarengan jeung Haji Pendi bakal karasa, bakal karasa karung ayam bae mengerti. Ieu karung ayam cek nya teh, ieu mah dodet, jauh ka dodet segala. Nah, iya. Nah, pas gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, persiapkan amal-amal jang maut samemeh maut. Geus maot cara almarhumah Nyi Siti Murdiah, kabeh euweuh nu dibawa imah, euweuh nu dibawa salaki, ngan sakadar nganterkeun ka kuburan kuari paring ge doa-doa anak kitu kabeh. Tatangga ngan sakadar ngadadahan. Nu milu asli na ka kuburan mah salatnya na, puasanya na, zakatnya na, sodakoh-sodakoh manehanana milu lah ka jero kuburan teh. Ternyata orang di jero kuburan teh anu sok disebut-sebut cenah urang di jero kuburan teh sempit, orang lega. Cenah di jero kuburan teh panas, orang tiis. Cenah di jero kuburan teh poek, orang caang. Cenah di jero kuburan teh urang sorangan mah, orang rame. Biasa di jero kuburan teh, Masya Allah, bohong. Eta nu nyebutkeun di jero kuburan sorangan bohong, nyebutkeun di jero kuburan poek bohong, nyebutkeun di jero kuburan teh panas bohong. Ternyata Imam Ghazali nyana nyaritakeun di jero kuburan horenganan rame, caang rame biasa, sehingga nyana ngagerokeun ceng ceng ka dieu sia, ka dieu. Ih, rame amat cek nya, ka dieu ka dieu ka dieu maneh ieu kasep amat saha? Hei, cek nya, ieu kula salat teh. Oh, ieu kula ngabaturan mamang cenah, geus terus bae, insyaallah terus datang ke mahsyar, datang ke ditimbang kula batur. Ya Allah, ieu ieu saya ieu kula zakat cek nya. Ya Allah, ieu ieu kula tahajud tahajud teh, ieu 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 salat hajat. Masya Allah, barang Haji Pedi teh di jero kuburan ieu si jore amat nya, hideung nya, jore nya, culean deui. Ya Allah, cak Haji Pedi si jore amat ye, bahasa pan batur Bang Haji ieu batur di mana aya eta nyadakeun si mbak teh ya. Ah, batur ieu. Ya Allah ya Rabbi, bakal ngabaturan urang di jero kuburan. Bohong urang, hasud urang, henteu salat urang, teu zakat urang, bakal ngabaturan urang. Sok renungkeun ku urang, ketika urang di jero kubur bakal boga baturna urang nokos kumaha, bakal ngabaturan jasa. Mangkaning eta ketika urang sering ngajembarkeun batur, jembar kuburanana. Eh, jelema datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Eh, naon ye? Duh, kula di kamari jandar. Masya Allah, atuh lain bebe sia di kamari ya. Cukup teh 500 ribu, Pak, ieu. Tah tah tah. Alhamdulillah, Pak Haji, Masya Allah. Ke lamun teu boga deui ka deui. Senang hate. Geus jembar jero kuburan. Datang ka Haji Pendi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Eh, naon sih? Kula ti kamari candar. Buan sia. Ye, tuh neangan cara aing. Coba direk neangan sih. Atuh geus mabur sia ka ditu lah. Masya Allah, cek cek ku galedeg Haji Pendi. Eta jempitkeun batu sempit ya di jero kuburanana. Ya Allah ya Rabbi, tah. Urang ayeuna nyieun masjid tah, neundeun kipas di masjid tiis. Jelema maca sholawat katiisan komo AC, nu ngaji katiisan komo AC. Di jero kuburanana tiis. Ya Allah, malaikat tah ieu tiis tiis daun eta teh cek malaikat teh, tah kipas anu di masjid. Bo nyaho kieu mah kula meuli AC cek nya. Ieu kipas anu dipasang ku kula teh heuh anu make nu jore teh eta kipas ge. Haju leumpang ge kotrek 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 kotrek. Asal dikencengkeun we geus teu bisa muter janana. Ya Allah, eta kos kitu ge tiis. Aduh, nyaho kitu mah kula meuli nu bagus. Cek malaikat keur ieu sia. Tah, itu Ka Haji Pendi bapak nyana mah lain meulikeun non kipas, malah kipas di masjid dicokot. Atuh panas cenah mah di kuburan. Atuh cek Ka Haji Pendi malaikat, ieu naon panas. Nah, maling kipas ya. Panas. Mentak sia deh ngaji ke masjid gede. Ai bebejana mah ka masyarakat deui diganti, datang ka kuarin teh. Datang ka saiki orang diganti ge. Memang konon siram. Nah, aya ustad maling ih heran. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jang gambaran urang di akhirat geus dijelas-jelaskeun ku Kangjeng Nabi. Urang iman ka Kangjeng Nabi, percaya ka Kangjeng Nabi, urang beragama Islam, tinggal cahaya na aya henteu sehingga urang bisa ngalaksanakeun naon keyakinan urang. Sebab aya jelema anu iman ngan disungut doang tapi di jero hate mah henteu, munafik. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Tidak sawarehna manusia, wa minan nasi may yaqulu, aya jelema nu ngomong amanna billahi wa bil yaumil akhir, abdi iman ka Allah, iman ka yaumil akhir, padahal mah wa ma hum bimu'minin, teu iman, munafik tah mah. Aya jelema anu iman mah iman ka Allah, munafik ge henteu, tetapi eueuh cahayaan imanna, Islamna eueuh cahayaan, imanna eueuh cahayaan, berani manehanana teu ngalaksanakeun kayakinanana. Nah, iya hampir-hampir urang kos kitu takabeh, iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, iman kana naon anu diucapkeun ku Kangjeng Nabi, tetapi ngalaksanakeunana henteu. Kunaon eta? Iyalah eueuh cahayaan di jero kolbu urang, Islamna teu aya cahayaan, imanna teu aya cahayaan. Sok wari mulai bongkar gerak ku urang supaya aya cahayaan Islam urang, aya cahayaan iman urang, aya cahayaan Islam babalikna engke kana zahir, iman babalikna engke kana batin, kana ruhani. Islam jeung iman di mana sapagodos pada-pada aya cahayaan, wah bakalna istimewa jasa, zahirna bagus, batinna ge bagus. Ku ayana sakitu teanganlah cahaya. Di mana sih ayana cahaya? Di pondok-pondok pasantren. Tah kadeuleuna mah pondok kos kieu teh hina jasa. Tapi horenganan anu ngadatangkeun ka sorga kos kieu. Alhamdulillah kos mondok mah tolol. Siap pondok garandoa. Kampung pondok salilana bodoh, heran aing mah. Tuh, ya, urang lamun ningali gedung. Wow, universitas. Wallahu alam ngadatangkeun ka sorga apa henteu. Mentereng, hebat. Gedung-gedung menjulang orang ke Jakarta, ya sing ngadatangkeun ka sorga apa henteu. Ketika orang neuleuh kantor DPR, isi ka sorga apa henteu kantor ieu. Tapi lamun urang neuleuh majelis taklim, neuleuh pondok, hina kadeuleuna. Justru melalui ieu lah pintu-pintu surga terbuka. Teangan cahaya di pondok-pondok pesantren model kos karari. Hina kadeuleu ku pandangan mata, tetapi mata batin di mana geus cahayaan, ieu teh lain sakadar pondok pesantren, tapi ieu teh adalah raudhatun min riyadil jannah. Seperti etalah ahli-ahli Allah teu perlu mewah-mewah. Ketika teu aya, ketika aya teu perlu dibangga-bangga. Nu penting ieu adalah ngamakna anak. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang diundang ku almarhumah Ibu Murdiah, maksudna mepelingan ka urang, wahai ahli-ahli cayur, kula geus balik ka lembur asli, ente ge bakal baralik. Ternyata nu ngabaturan kula di jero kubur amal-amal kula, amal salat, amal puasa, amal zakat, amal-amal sodakoh jeung sajabana, amal ngaji jeung sajabana. Ah, santri mah euweuh jang ka neraka sebenarnya. Santri mah euweuh jang ka neraka, santri mah kajun hees bae di kobongna sorga. Tuh, cuma teu percaya waduh segala naon. Ye. Atuh geus cara bae geus cicing ge di taman sorga deuk kumaha atuh. Eueuh jangka neraka. Nu mantak santri mah sanajan amalna jore pan dikanarakakeun. Begitu deuk diasupkeun ka neraka aya utawi. Ye, utawi geus kieu bae segede peureub. Ieu naon ieu? Ye, kula utawi ini nang nyieun ieu jurumiah di utawian. Nah, cak malaikat naon sia? Ieu utawi ieu. Cak jana teh kula teh ieu saksi bahwa nyana teh di pondok pesantren. Pindah deui ka lawang nu ieu. Utawi aya deui bae di dieu. Terus bae unggal lawang utawi iku utawi iku. Malaikat ge sebeleun nya jagana. Jadi jagaan ku utawi iku bae. Bebe jaga Gusti Allah, Gusti ieu ya utawi ikuan. Lah kasorgakeun habek tuh. Ye. Mantak santri wau jang ka neraka. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang doakeun Ibu Murdiah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakeun di kuburanana, dicaangkeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah sehingga nyana bisa tentrem nikmat menikmati naimul kubri. Kitu keneh keluargana mudah-mudahan dibere salarabar tur tawakal tur urang kabehan ge mudah-mudahan dibere cahayaan hate urang sehingga bisa nempo jeung ngalaksanakeun kana perintah-perintah Allah. Belah dituna mah urang mudah-mudahan kabehan husnul khotimah di akhirat urang kabeh menuju surga di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapkeun cahaya, setelah siapkeun cahaya laksanakeun melalui cahaya tersebut jang persiapan maut kabeh urang aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim.